Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hamdan wa syukrulillah wa ala nikmatid dhahirati wal batinah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Fa ya ibadallahi taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal munafiqina, sungguhnya orang-orang munafik, fi darkil asfali minan nar, tempat kediamannya kelak itu di bawah keraknya api neraka. Maka kenapa saya angkat tema malam ini manusia abal-abal? Tapi tipis kulit ari, ada yang abal-abal, ada yang bala-bala, ada yang laba-laba. Beda sahurup ngepekna seumur hirup. Tenang, tegang, sempit, sempat, pemicu, pemacu, frustasi, prestasi, kendala, kendali. Tapi saya dengar sambil garaneng oke Kang Daan bercerita bahwa ujian para nabi itu berat. Ustaz Debi diujinya hanya ku macet. Coba AC parem, ditutupan hareudang, dibukakeun loba nu nitip salam. Itu ujian. Da teu hayang boga beungeut kieu teh hayang. Teu kasepsi ngan payu. Beda jeung ieu GGM ganteng-ganteng mubazir. Tibaheula kieu we. Ya. Jadi manusia abal-abal itu jelas. Surat Munafikun ayat 4 itu. Penampilannya lebih keren, kata-katanya akrobatik, sirkus, lahwal hadis. Kalau ngomong dia menarik. Tapi di mata Allah hati-hati, perasaan nggak enak. Ulah ka bobodo tenjo, ulah ka samarat tinggal, haripet ku teu teureun. Apa itu? Urangnya teu ngarti. Maca dina eta mangle. Cuma ya sederhananya manusia abal-abal itu idah ada sakadaba. Kalau ngomong dia dusta, tapi kayak yang betul. Wa ida wa ada ahlapa. Kalau dititipi hianat. Wa ida tumina khona. Kalau berjanji ingkar, dititipi hianat. Ada nggak sifat itu pada kita? Boleh penampilannya manusia, tapi manusia mana yang suka dibohongi? Maka mun meuli handphone, aidina picture buku handbook nama halus, pas dipakai lola loading lama. Oh ya mah handphone abal-abal, spontan aja, nggak sesuai dengan kualitas. Maka bagaimana menjadi manusia yang tidak abal-abal? Ingat fungsi kemanusiaan. Di mana orang? From Allah. Reka mana orang? To Allah. Karena orang for Allah. Jadi 3 kasusnya, from to for. From Allah to Allah, for Allah. Ti Allah, ku Allah, reka Allah. Maka kenapa lelah? Karena tidak lillah. Orang yang paling capek itu orang munafik. Hiji pangbeungharna, beungeutna loba. Ka urang kieu, ka ditu kitu, aslina pangcapena jelema tuh orang munafik. Maka tempatnya juga kelak bidarkil asfali minan nar. Maka ada surat khusus spesial, surat Munafikun. Nah, ini diibaratkan kalau di surat yang lain Al-Ankabut. Seburuk-buruknya surat Al-Ankabut ayat 41, geura Ustaz Deden buka. Seburuk-buruknya rumah yang Allah misalkan itu rumah lebah. Dijieuna we ku bujur. Kan aya selebritis ge nu menang duit nanti na bujur puntennya. Ingat tong disebut ngaranna gibah. 1 jam saja. Awas. Allah mengumpamakan tidak pernah malu. Innallaha la yastahyi. Allah tidak pernah merasa malu, walaupun Allah pada dasarnya pemalu. Malu kalau hambanya tobat tidak diampuni, kalau hambanya meminta tidak diijabah, kalau hambanya meminta pertolongan tidak ditolong. Tapi Allah di hal ini tidak pernah merasa malu. Innallaha la yastahyi. Allah tidak pernah merasa malu ayyad riba, mengumpamakan masalan sebuah perumpamaan maba'udotan, walaupun dengan seekor nyamuk. Jangan jadi manusia abal-abal. Teu era ku reungit. Karek dibere maceti al-ukhwah. Saya keluar dari al-ukhwah jam 5.
Padahal loba barudak NMAX teu kapikir mau naik motor mah leuwih macet. Gojek ngadang mau barusan. Posisi di mana? Ciateul saya. Untung aya Grab. Alhamdulillah. Sok geus lah tong dihitung teuing duit sabaraha loba pokoknya sagepok duit monopoli. Jangan lupa bahagia mang teh mentas we lumpat di ditu hae Jawa loba barudak motor tad. Sok we teh geus teu ngajek dia anu mah. Geus diamin aya mah cikohona. Baheula saya kan kieu aya mah kieu atuh ku galon. My hijrah my adventure-nya. Jangan jadi manusia abal-abal. Waktunya sama, betul? Detiknya sama, kesempatannya sama, tapi kenapa manusia nasibnya berbeda? Tergantung cara menyikapinya. Di itu mah keur bang bengrong, di dia mah keur enjoy. Ingat ke Allah. Maka sejelek-jeleknya rumah adalah rumah laba-laba. Bagaimana dia dibikin untuk menjebak serangga yang masuk ke situ. Biasanya mau serangga asup ke rumah laba-laba, geus teu bisa keluar deui. Baheula aya tong disebut eyang suburnya gibah. Setiap awewe nu asup ka imah eta kolotna ceurik teu bisa keluar deui. Eyang subur baheula. Oh, berarti Al-Qur'an al-haq mi rabbik benar. Kenyataannya laba-laba dibikin dari bujur Spiderman kan ya? Ku bujur, tapi sajago-jagona Spiderman ku cinta mah lagrag. Aslina bray, nutuk ku cinta mah. Tidak gora. Superman ge manusia super ku cinta mah. Muka jubahna oge. Ya, jadi hati-hati, ujian semuanya. Maka jangan merasa beriman kalau belum diuji. Al-Ankabut ayat 1. Nah, ke bawahnya digambarkan ayat 41-nya manusia jangan sampai punya rumah seperti rumah laba-laba. Cik Mang Deden, Mang macakeun ka dia. Siap. Itu atuh ahli maca Quran mah. Mathalul ladzina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabut ittakhadhat baita wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Perumpamaan orang-orang yang mengambil pelindung selain Allah adalah seperti laba-laba yang membuat rumah, dan sesungguhnya rumah yang paling lemah ialah rumah laba-laba sekiranya mereka mengetahui. Ulah nyieun komunitas tapi orang yang masuk ke komunitas itu terjebak jadi jauh jeung Allah, teu bisa balik, akidahna ngagejlik, lalu sikapnya menyesat, saling sesat menyesatkan. Ini ada, ini terjadi. Siga Islam mun asup ka komunitas eta kudu sahadat deui. Ai sahadat nu kamari keur naon? Teu naon ngan? Gua suka gaya lo. Teu naon ngan? Naonan. Sahadat mah dinu adan, dinu qomat, dina atahiyat, dina keur salat geus wudu, puku. Jadi ulah berbentuknya seperti iya, tapi dalamannya beda, terjebak. Maka rumah semua punya rumah. Kalau hanya punya rumah, laba-laba pun punya rumah, tapi diumpamakan rumah laba-laba itu menjadi sebuah bangunan yang abal-abal, bangunannya sama tapi orang yang masuk ke dalam terjebak. Saya jadi ingat sebuah hadis, Umar bin Khattab itu sering begadang, tapi lain main tablet. Ada orang main tablet loba ting jadi kanu puyernya. Sieun ditanya, kenapa ya Amirul Mukminin sering merenung lalu meneteskan air mata? Aku takut selama kepemimpinanku ada jalan rusak, lalu unta lewat di atasnya, lalu unta terpleset karena tijalike ku jalan rusak eta, aku akan diminta pertanggungjawaban. Alhamdulillah malam ini kalian tidak terjebak kemacetan. Manjada wajada, bersungguh-sungguh pasti berhasil. Berhasil sudah di masjid lebih dulu. Yang saya pikirkan kumaha saya menjadi wali kota sahanu milihna gitu. Untung terjadi naon pertanggungjawaban. Ieu jelema kahamat rek ngaji kunaon ieu. Nah, kan ini kebijakan yang harus jadi kebajikan, ulah kebajakan. Penampilannya iya, tapi kan abal-abal. Kalau Umar bin Khattab dulu nggak bisa tidur, takut masyarakat ngadang makan, sampai dia panggul sendiri behasti baitul mal. Berat, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yatihi. Setiap dirimu adalah pemimpin dan yang akan diminta pertanggungjawaban dari kepemimpinan kalian.
tong gede ting tong makro ting kelasna negara, gubernur, wilayah, jadi diri sendiri bisa tuh. Mun ngomong teu bohong, mun janji teu ingkar, dititipi teu hianat. Ini kategori untuk memilih pemimpin next yang akan kita pilih. Tingali we kategorina. Ngomongnya bohong teu. Ekur kieu mah atuh kalau partai saya menang daging murah. Nya, da partai dagingnya. Sok pang macakeun ayat kursi supaya menang kursi, menang ayatna poho korsina. Nya, menang korsina poho ayatna. Hati-hati ya, perasaan nggak enak ah. Ya, matak sifat pertama Nabi jujur. Melawan kemunafikan itu adalah kejujuran. Tapi jujur tidak semuanya bisa diterima. Sok, rata-rata kujujur mah jelema ambek matak bab poligami berat mana? Minta izin yang minta maaf. Jawab dari jumaahan atuh. Ngobrol dari na angkot atuh. Berat mana minta izin yang minta maaf? Nyangges mun kapangi minta maaf, ai berat minta izin nya. Macet segala rupa ya. Beungeut seuseut ah cangkeu ah. Rek kieu wae hirup teh sudah ada ide ya, sebentar lagi Isya. Oh saya udah di jama. Sok persiapkan wudu. Nanti tanya jawab setelah ini biar explore apa yang menjadi tema kita kontennya teh naon sih abal-abal teh. Tadi karek dibahas laba-laba. Ke next setelah sholat bala-bala. Ke ujungnya abal-abal ya. Mohon maaf atas segala kurangan. Saya Pependi mewakili keluarga yang tidak bisa hadir di rumah walaupun tanpa disponsori Hongguan dan Marjan mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin atas keterlambatan. Untuk menguatkan tema tadi setengah main ya. Surat Al-Ankabut 41 tentang hati-hati menjadi manusia berkarakter laba-laba. Spiderman. Bangunannya dibuat rapuh dengan alat yang rapuh. Bujur. Panggoreng-gorengna imah laba-laba. Karena dijenoi ku bujur. Tapi nanti ada hikmah positifnya juga. Ida nadhara i'tabaro, kalau melihat sesuatu kudu mendapatkan pelajaran. Wa ida sakata faqara, kalau diam berpikir. Kalau ngomong harus jadi nasihat. Maka saya mah belajarnya ke apa yang dilihat, ke apa yang didengar, tersurat, tersirat. Jadi mau ningali bala-bala, laba-laba. Oh nyeuna we imahna ku bujur. Dan ditinggali jelema aya nu nyeun imah ku bujur, aya Masjid Al Bujur di Tasik. Duh engkang nya, bola masjid eta hasil lagu duh engkang. Nya kosong we masjidna ge. Pinuh ketang ku angin. Wala talbisul haqqo bil batil. Lalu kalau ada serangga hinggap di sarang laba-laba, itu mereka nggak bisa keluar nepi ka maotna. Nah, karakteristik laba-laba saya lihat di Discovery Channel, kalau sudah bersetubuh sama suaminya dibunuh. Loba istri nu ngabunuh dan ngamutilasi suaminya. Terus anaknya diurus terus gede jadi saingan dibunuh juga. Ngeri. Nah, eta teh Al-Ankabut teh apa pesannya teh? Kadituna di awana jangan merasa beriman kalau belum diuji. Konversinya, karena Allah tidak pernah malu mengumpamakan manusia dengan binatang. Ada 7 binatang perumpamaan untuk manusia. Seperti Nahl mah positif, surat An-Nahl. Dan mudah-mudahan kita seperti lebah jika lagu deran. Engkaulah ratu lebahku. Jadi lebah mana wae entrep tong motong kendahan. Sedot nu amis-amis, ngising nawe madu. Betul tidak? Tahu nggak? Kemarin Pak Ridwan kami yang membuka wisata kulineri Bandung, segala dahareun aya di dinya termasuk donat madu. Ibu tahu donat madu? Teu era ku donat wae di madu. Nya. Tingali nyocona wae bukan menyakiti. Sok, saya ikut pengobatan sengat lebah mau geus rada ngedrop, capek, pargel, cocokan iku lebah. Sapoe memang demam tapi suk-sukna pres karena sengat lebah buang toksin. Wah ini tuh disereudna, tapi ketika nyeureud menyengat bukan untuk menyakiti. Pesannya banyak. Terus anu diibaratkeun kalkird seperti monyet. Beungeutna mah jelema ngan kalakuanna monyet. Ya bingung, teori Darwin bawa-bawa bener. Manusia berasal dari monyet. Pas stopan samsat lampu merah, aya monyet sholat. Pernah ningali pakai gamis
di janggotan dikedok salat jeung salatna leuwih semangat ti jelema. Dia mau nyet aba-aba curang teh. Semangat kumaha Ustaz salatna leuwih ti jelema tuh wau jeung jeung adan si eta mah tiap lampu beureum tiap salat naon cok. Nah ieu jelema dibere kewajiban salat 5 waktu nyieun sunnah sorangan. Namang teu salat keur diajar salat Daud cenah. Kamari salat ayeuna henteu sia teh aliran naon deui. Jeung aya salat Daud, salat duha make kunut. Aliran naon deui tanya verifikasi bising fitnah mang aliran ti mana ya duha make kunut, salat subuh kabeurangan cenah. Nah, salat subuh bet kabeurangan menyeimbangi posisi asar tan. Soalna saya asar sok kaburitan. Jadi asar-asar kaburitan, subuh-subuh atuh kabeurangan. Tanu kitu nu aba-aba teh kayak yang betul siga nu bener ngomongna. Nah, untuk karakter manusia yang diibaratkan oleh Allah, manusia aba-aba dengan perumpamaan sebagiannya yang tadi diungkap, maka hati-hati. Munafikun ayat 4 mang. Nya ngeunahna boga asisten teh. Nah, awas, eta konsep manusia aba-aba. Munafikun ayat 4. Sebelum pertanyaan ya, biar lengkap datanya. Formalitas, konteks, dan substansi. Yang penting substansi untuk konteks kan formal mah da kabeurangan. Ya, udah ketemu? Sudah. Surat keberapa Al-Munafikun teh? 63. Ieu Ustaz nanyakeun, teteh lain semata-mata nanyakeun memang teu apa. Sok baca Mang Aceh emang Surat 63 Al-Munafikun ayat keempat. hayati ya tafakuri tadabburi. Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannadah yahsabuna kulla sayhatin 'alaihim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Artinya, dan apabila engkau melihat mereka, tubuh mereka mengagumkanmu. sengit kulitna jiga alpuket sireum wae ti soledat lempangna kulit si eta mah. Siga saya ningali Raisa hese nerangkeun ananya nepikeun dipeureumkeun kadeuleu dibentakeun karasa tungtungna peureum bentak. Ditingali dosa peureum katubruk pun bentak. Kalimat teu naon. Awas menjebak penampilan. Lalu dan jika mereka berkata, engkau mendengarkan tutur katanya. saya ge sok ngiringan atuh ngawas kadinya mah muhun aslina tah wani diriungkeun terus. Mereka seakan-akan kayu yang tersandar. Nah, ngan posisi psikologina sigan nyarande jelema leuleus nyarande kanu kayu. Tergantung kekuatan yang disandarinya. Contoh, tuntun. Kenapa perempuan kalau berfoto rata-rata miring jeung ngegeletah? Saya curiga ini mainannya OLX, dagang letah online. Terus dengdek mangdaan. Kunaon perempuan kalau dipoto dengdek? Itu artinya kita harus arif dan bijaksana. Perempuan butuh sandaran. Tapi kalau tidak ada bahu untuk bersandar, masih luas bumi untuk bersujud. Tong diudag jelemana leuleus capek. Rental saja namanya. Kalau cinta setengah mati tikung di sepertiga malam. Injem ngarana sebut disujud ya Allah ta eta nu tiungna nyengso ya Allah. Oke, ieu orang munafik mah gaya tapi lemah karena sandarannya bukan kepada Allah. Dicokot ya panyarandeana tah siga saya nyarandeana kursi cokot korsina dijenggang mata loba pejabat nu dilepaskeun korsina estilu suraseuri sorangan. Lalu mang mereka mengira bahwa setiap teriakan ditujukan kepada mereka. Mereka itulah musuh yang sebenarnya. Tumila musuh dalam selimut. Sapopoe jeung urang, beungeutna jiga urang, kulitna mirip jeung urang, tapi beungeut ting hareup ati mungkir. Tah ieu manusia aba-aba teh.
tak ngeri kalau kita jadi bagian dari posisi itu. Maka lawan munafik mah satu, lawannya ku jujur. Lalu Mang Den, maka waspadalah terhadap mereka. Waspadalah. Ya, baheula ya acara Bang Epi-nya di RCTI, can karek ngajukan proposal terus. Semoga Allah membinasakan mereka. Bagaimanakah mereka dapat dipalingkan dari kebenaran? Hancurnya Islam itu oleh kelompok ini, manusia abal-abal, baju nasarua, ngomong naluis juara, penampilannya lebih berwibawa, cetar membahana, tapi punten softwarenya dekat sebelun. Ida ada sakadaba, kalau ngomong dia dusta, wa ida wa ada ahlafa, kalau janji dia ingkar, wa ida tu minahona. Ada nggak sifat itu? Tong aya batur di pikiran orang bising suudon. Nyeri awak. Ulah sok nuduh Yahudi teh Yahudi. Kenapa di Al-Qur'an ada surat Bani Israel lain ke Yahudi ke urang ngenteng supaya kalakuan ulah jiga si eta. Paham nggak? Quran mah lain ke Yahudi ke urang, tapi kenapa di Al-Qur'an yang bukan kitab Yahudi ada surat Bani Israel? Ulah jadi manusia abal-abal ngaku iman tapi kelakuan Yahudi, ngaku iman tapi kelakuan munafik. Punten, perbedaan munafik kafir dengan fasik. Kalau munafik kata-katanya juara. Surat Luqman ayat 6. Diakrobakeun mun ngomong teh lahwal hadis. Mun saya mah kan anjing weh. Da Quran ge anjing mah anjing. Ai anjing lemesna naon? Gogok mah suarana mang gog. Anjing mah lemesna dihamplas. Gawe ngahamplas anjing atuh. Tah eta jujur teh. Bae orang mau berkata apa nya dan semua akan cie-cie pada waktunya. Sok mang tuleukeun. Tah dengekeun tah. Luqman ayat 6. Tah hati-hati. Ayeuna keur usum yeuh. Akrobat kata-kata. Yuk. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adzabun muhin. Artinya, dan di antara manusia, tidak semua ya, dan di antara manusia ada orang yang mempergunakan percakapan kosong untuk menyesatkan manusia. Ngobrol ngalir ngidul jika nunya terus dari jalan Allah tanpa ilmu dan menjadikannya olok-olokan. Mereka itu akan memperoleh azab yang menghinakan. Ayat sifat eta diurang ngobrol begadang ngopi sukro naon tapi kosong. Apa faktanya? Diajak ngaji mah, Mang ngaji yuk. Hafal TSM apa pengajian? Nah teu ngilu. Urang mah istiqomah tara kagoda kudu ngaji. Cipeu teu? Cipeu. Hayo ngaji ah. Tidak nyana ge aing mah moal bebeja sieun ria. Mane mah teu ngajina wae ria. Nya. Jadi kata-katanya teh jiga nu bener. Ya, peperiheun subuh kaberangan, asar-asar atuh kaburitan jiga nu benernya. Urang mah istiqomah tara kagoda kudu ngaji nginjem bahasa agama. Istiqomah tara kagoda kudu ngaji. Alhamdulillah tara kagoda kudu puasa urang mah. Nya. Eta teh lamun urang kurang filter keimanan mah hampir terjebak yang disebut hoak. Mata hati-hati ngomong si nyinggung batur. Mata kenapa ada fakultas ilmu komunikasi Fikom? Mun ngomong kudu ngeunah, kudu ulah nganyeri hatekeun. Nya, tah Kang Daan kan jangkung orangna. Tong ngarasa jangkung, eta teh jasa nu pendek. Da mah disebut jangkung mun nu kan nu pendek tong sok nyebut pendek. Nyatakan jangkung yang terhambat itu lebih humble gitu. Nya, mun aya nu hideung tong disebut caketrek. Leung mun aya trukna mun caket kumaha? Anu hideung mah kulitnya kuning kotor. Ini ada kuning langsat mah teu keuna atawa putih tua gitu kan. Tapi teh permainan orang-orang munafik. Tidak liyudhirahu 'ala dini kulli, tidak diidharkan, ihfa ngomongna teh. Ngosom. Siga kasus kurban.
hayang kurban duit teu boga, ikhtiar tungtungna nya ikhtiar bari mangaritkeun anu geus di masjid alun sampo ngalaeurih bawa tiba-tiba keur kitu nincak tambangna hirup dibetot, alhamdulillah ku ikhtiar mah manggih tambang tapi aya domaan geus we dibawa nya bener cuk Ustad Epi Pak Ida azam tapat tawakal Allah urang sedekah ka domba ngarit menang papanggihan tambang dibutuh domaan puncit we teu bebeja heula sad ka imah kunaon bray cerah kitu aing kurban tahun ieu mah nah bisa kieu caritana asbabul torojoana cenah asbabul kurunyung nanti kita yang kurban ceurik batin ngadoa ulin ka kebon bari ngarit ke domba nu geus aya di masjid nincak tambang aya domaan haram mang kela geus dipencit geus naon haram cenah Ustad maneh manggih tambang aya domaan nu batur nu leupas mun eudeup pencit tambangna lain domana tapi da geus cenah teh Ustad geus ka dieu ka cirina salatri eudeup di dahar urang kudu apik keur diajar warok tawadu aya teh caina ti mana caina mah ti sumur bumbuna ti dapur caina we dagingna mah urang apa eta haram ya tuntuna kan ka Ustad mah hormatnya caina teh diangkat jeung pancina kejelig eta dagingna lagrag urang nanya dihaja teu aslina teh demi Allah wan dirungkeun teu dihaja ngagejelig sorangan teu haram nya riweuh kan kayak yang betul kan saya seleket gitu jika manggih duit di jalan baheula kumaha ye statusna haram jogedan we eta sia duit wadal cenah duit tumbal ke mun buta puting datang kumaha kan yang orang yang pesugihan mah ya suka buang uang di jalan siapa yang ngambil uang itu nu pernah ngalami fenomena ieu geus kolot berarti ada mah geus teu usum dijogedan duit teh wah J2 tilu eta terangkanlah ya jadi we kanyahoan boga dua nya ganti ngaranna mu tong opik nya set kapanggih da pas buta datang beuting mana duit urang nu dicokot ku maneh beurang maneh boga video tuh tadi orang joget berarti buruh joget lain duit maneh ieu teh fenomena teh ting rek dibawa ka mana mun Ustad Epi ngajina lieur tong egois urang lieur teh heula jaba macet nya jaba candahar mun ngajina ngacapruk maklum weh tapi hayu urang lieur berjamaah amen ningali nu lieur teu lieur teuing nya aya tukang korsel ongkek mah ada biasa lieur atunya nu lieur mah urang hayang utah we mayar jadi rek dibawa ka mana itu pembahasan teh nya penting apa ulah munafik hirup nu manepik mah awakna jelema kalakuanna teuing ya manusia aba-aba matak kalkir seperti monyet mending monyet jiga jelema mending jelema jiga monyet jawab teh nyet bener teori Darwin teh manusia berasal dari monyet loba jelema nu jiga monyet pamere ti Allah tewak bere bala-bala sangap cau tewak ali agrim tewak set kanu mere lain nganuhunkeun sok ulin ka cagar alam panaran bere suuk kabrug bere udud diudud eta monyet udud nya lain sok udud monyetnya eta tapi kanu mere sesegrok urang kan rezeki ti Allah nafas ti Allah tapi kanu merena fabi ayyi ala'i rabbikuma kunu qiradatan hosiin maneh mah jiga monyet leuwih parah deui nu di stopan tadi nu salatna monyet duit hasil monyet salat dicokotna ku saha kudu jiga monyet nu nganyadkeun rantena sampai monyet sama kan suka baca Quran surat Sulaiman ya jadi ngerti bahasa binatang gitu pas monyet nyokot duit kanu kenceleng jeleg ngomong ka urang teh hese nyata jadi jelema cek monyet curhat hese nyari jelema tapi kunaon loba jelema hayang jiga monyet nya kitu gagarotnya bari kitu nih nya ngeri lah kaharti teu kaharti ti dituna sakitu wantun galeuh teu wantun ulah geuleuh urangna lieur ti heula nya mudah-mudahan pengajian ini bisa kebawa ke tempat tidur oh iya maksud si Ustad Epi teh da Quran jero atuh kudu dikodok ku leungeun nu ponok nya ugil-ugilan punten oyak-oyak nu lagragna pulungan
dalam durasi yang injury time kudu nerangkeun Quran tuntas wani piro nya ulah ngajual ayat ku harga saeutik Ustad mah mun ngaji teh ningali amplop mun amplopna gede hadisna nu sarohi lamun amplopna leutik bere nu daroib nu salah malin Ustad saha nu ngajual ayat teh mun Ustad ceramah bayar nu badag berarti ngahargaan ayat gimana nanyakeun heula Ustad seberapa sih mun make Ustad kan keur lagi naik daun disaruakeun jeung hileud caing teh nya Ustad kan lagi Ustad kan lagi naik daun pastilah maha ya tong nyaruakeun urang jeung PL urang mah Ustad kan lagi viral disaruakeun jeung alat kontrasepsi spiral geus tong riweuh lah Ninja Hattori nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh nu bahaya riweuh teh mun urangna munafik jadi manusia aba-aba jeung ieu kitu jeung itu kieu di harapan Allah tah hancur tah fidarkil asfali minan di bawah kerakna neraka ngaran kerak liwatnya berarti lebih dekat ke sumber api yang membakarnya ngeri nggak hese ieu teh bae teh beres mah onang deui we karena sesinya pertanyaan sekarang sok Mang Daan 1, 2, 3 pertanyaan yang pertanyaannya bagus ada tiket umroh plus Eropa Al-Aqsa untuk 2 orang pulang pergi jalan kaki mana sponsorna kebayang ya